Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Shalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Waqad qala ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallah summa istaqamu fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Wa qala aidan wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma kharaja rajulun min baitihi yatlubul ilma illa sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Yang kami hormati Ibu Kepala Madrasah Aliyah Al-Hidayah beserta Dewan Guru, yang kami hormati Bapak Ketua Yayasan, yang kami hormati Bapak Pembina OSIS, yang kami hormati tak lupa siswa-siswi Madrasah Aliyah YPKM Al-Hidayah Rancakole yang saya banggakan dan saya cintai. Puji serta syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana berkat kudrah dan iradahnya lah kita dapat berkumpul bersama-sama di pagi yang cerah dalam suatu acara memperingati Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang diselenggarakan, yang diinisiasi oleh OSIS PKM, OSIS ya, OSIS, yang mudah-mudahan acara kita dari awal sampai akhir ada dalam berkah dan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam mudah-mudahan terlimpah curahkan ke baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada kepala keluarganya, sahabat, dan sampailah kepada kita semua selaku umatnya yang senantiasa mengharapkan syafaatul uzma nanti di yaumil qiyamah. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak dan tak lupa siswa-siswi Madrasah Aliyah YPKM Al-Hidayah, yang paling awal dan yang paling utama, mohon maaf saya berdiri atau duduk di depan Bapak Ibu untuk memberikan tausiah. Tadi teh judulnya teh tausiah, sana pada tausiahnya tausiah ini. Kita tahu siah itu. Tapi kalau saya kasih judul, saya tidak akan memberikan tausiah, tapi saya akan ngobrol. Kalau namanya tausiah takut salah, tapi kalau ngobrol akan sama-sama enak, karena ngobrol itu bebas. Yang penting obrolan itu mengandung hikmah, mengandung sesuatu hal. Kalau baik kita laksanakan, kalau jelek ya kita tinggalkan. Maka yang paling awal saya kasih judul ngobrol, ngopi biarlah, ngobrol perkara iman gitu kan. Biasa nama judulnya sok bisa di nanti istilah nama di apa?
Dikit-gitu nih usungkan mah gara rao. Dasanes zaman Pak Andi. Pak Andi mah kan zaman kolonial. Orang mah kan zaman milenial. Jadi orang mah kan melada di gulitak naon gulitak gitu nya. Da zaman now orang gitu. Jadi kudu rada kan aya nama geuningan. Upami campur banyak. Kalau kita manggil sahabat, kalau dulu mah sohib kadangnya teh. Aya nama lain besti. Bukannya nggak boleh, silakan saja, bebas. Rek besti, rek bebeb, rek naon oge, bebas. Tapi yang paling penting jangan salah dari makna. Biasanya kita itu tahu apa yang tahu yang kita ucapkan, tapi nggak tahu maknanya, sehingga salah dalam merarapkan, sehingga salah dalam melaksanakan. Gitu. Besti, apa besti artinya naon? Tuh, mana ada gaya, we mau dipakai nate. Siga besti. Asa apa anu diucapkan tapi teu apa karena makna sehingga salah dalam melarapkanana. Jadi orang mah tong gaya-gaya teuing tong jadi lalebay lah. Biasa we urang mah gitunya walaupun generasi milenial tapi jangan ke bawah lebay. Leres. Walaupun memang kita generasi milenial tapi tong ke bawah lebay. Mata kayaknya pas pisan judulna ya. Isra Mi'raj kudu dilarapkan nanti deh judulnya teh. Menerapkan Isra Mi'raj dalam kehidupan milenial. Pas pisan cocok gitu. Cocok pisan, Pak. Simkuri saya tidak akan panjang-panjang menjelaskan tentang apa itu Isra dan Mi'raj. Apa arti Isra, apa arti Mi'raj. Geus lieur eta mah. Ngus ngebul eta mah. Manya budak aliyah teu apa artina Isra, teu apa artina Mi'raj. Di sakola ge geus dibahas tong boroning di sakola. Jangankan di aliyah, di madrasah diniyah tos diajarkeun naon artina Isra, naon artina Mi'raj. Tapi sejauh mana, berapa tahun, berapa kali, berapa puluh, berapa ratus kita memperingati Isra dan Mi'raj, apakah ada hikmah di balik itu? Apakah ada implementasi dari kita melaksanakan memperingati Isra dan Mi'raj itu? Tah saya mah di dieu rek kabahas eta nawe lah, implementasi tina Isra jeung Mi'raj ieu nerapkeunana gitu. Matak moal anak-anak arti Isra itu adalah budak TK eta mah. Budak SD eta mah ngajarkeun eta mah. Ustaznya punten ya. Walaupun saya tidak menutup Walaupun saya tidak menutup kemungkinan di antara siswa dan siswi itu tidak ada yang tahu atau belum hafal apa artinya Isra. Tapi saya husnudon. Madrasah Aliyah LPK mah palalintar kabehanana. Amin ya amin. Ari ditanya teh sok sieun teu apaleun, ngera-ngera. Hanas ditanya tapi itu apa? Masa orang anak aliyah enggak tahu apa itu Isra, enggak tahu apa itu Mi'raj, matak moal ditanyakeun bisi ngera-ngera. Jelasnya. Jadi AA Didi Bahaya tuh udah usia masih kene anom. Usia saya masih muda dibandingkan dengan Fayat jauh. Dengan Fayat itu kurang lebih bedanya 20 tahun. Saya 17 tahun. Fayat 10 tahun ya. Ya kurang lebih lah 17 tahun dengan Fayat. Asli, ente ngawadul. Mana berani-berani ngawadul? Kan tadi saya angkatan saya itu adalah dengan muridnya beliau. Berarti saya dengan beliau itu jauh. Dengan Kang Pauji baru seangkatan. Kalau dengan Pak Yayat saya jauh segala-galana. Ilmu na jauh, da guru namina oge naon senior AA gitu. Nah salah nyebutkan AA salah. Manya kudu nyebutkan Om. Jadi kembali ke laptop ya. Ngarah teu tarunuh heula ya ngarah teu sarare da biasana kana ngaji mah horoream. Kalau berurusan dengan masalah kebaikan, maka setan itu jangankan diundang, tong diundang atau diundang, teu diundang wae ge dararatang setan mah. Tadi ku Pak Ketua Yayasan terus diuningakeun. Setan itu kerjaannya mengganggu kita. Jangankan diundang, teu diundang ge setan mah dararatang. Komo ieu diun? Beres teu.
Maka untuk menghilangkan gangguan setan, maka yang paling utama yang harus kita lakukan adalah ta'awuz. Atas diniatan orang hadir di diet ikhlas karena Allah, lain karena terpaksa hayang menang absensi, sieun ku payayat, sieun ku pat ketua yayasan atau ku ibu kepala madrasah diniyah henteu aya niatan eta. Lamun niatna karena eta aslina lain heureuy. Lamun niatna sebatas kita itu punya ingin asumsi teu alfa, udah pulang sajalah. Gak ada maknanya, gak ada manfaatnya. Kenapa? Ilmunya tidak akan didapat. Kalau sebatas kita itu ingin cuman absensi hadir, berarti ukur hadir hukumah mau ngadengikeun kana ceramahna, mau ngadengikeun kana tausiahna. Naon? Nu penting mah geus checklist we. Matak tadi warho we cek payat mageninganna. Da wajar warho ge, da memang teu merhatikeun. Terus ente dan niatnya hayang naon, cuman dapat absensi wungkul. Kalau cuman itu lebar, laras ente. Tapi ente lain karena absensi orang lain karena terpaksa, lain karena disingsinan ku payayat, lain. Tapi orang sejak hadir untuk menuntut ilmu itu niatkan karena Allah Subhanahu. Karena barang siapa orang yang keluar dari rumahnya untuk menuntut ilmu, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kemudahan kepada siapa yang menuntut ilmu, jalan ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Maharaja rajulun min baitihi yatlubul ilma illa sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Catat ta eta. Lamun diniatan ayeuna urang talabul ilmi di bumi atau diniatan karena Allah, maka setiap langkah kita akan mengangkat derajat kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan langkah yang kirinya akan menjadikan kiparat dari dosa-dosa kita. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kembali ke laptop. Sesuai tadi dari dalam memperingati Isra dan Mi'raj kali ini, Akang tidak akan menjelaskan apa arti Isra, apa arti Mi'raj, karena semua kalian udah tahu apa itu Isra dan apa itu Mi'raj. Yang paling penting dari memperingati Isra dan Mi'raj itu adalah sejauh mana implementasi kita dalam melaksanakan hasil daripada Isra dan Mi'raj. Disabit-sabit tadi ke ketua madrasah aliyah, ketua yayasan, yang paling pokok dari pelaksanaan Isra dan Mi'raj setiap tahun yang paling kita dengar hasil nate tidak jauh daripada sholat. Pasti eta we, leres henteu. Padahal di samping itu jauh, banyak sekali hikmah-hikmah dari memperingati Isra dan Mi'raj di luar sholat. Tapi yang paling pokok memang itu sholat. Kenapa? Karena sholat merupakan ibadah yang paling pokok yang akan ditanya nanti di puing kiamah di akhir tadi ketua yayasan terus didugikeun awalu wa ma yuhasabu yaumal qiyamah minal abdi as-shalah. Yang paling awal, yang pertama akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala nanti di akhir di hari kiamah adalah sholat. Matak tadi eueuh nu ngararaku. Saha subuh tadi nu teu sholat. Ngakeumna dihana. Eraeun. Sabab akan menjadikan sesuatu atuh kumaha engke di hadapan si besti urang teh. Atawa alah era urang ku cemewe cenah engke. Lamun urang tara salat mah gitu nya, merasa malu. Lebih malu di hadapan Allah, lebih malu atau malu di hadapan manusia? Hah? Mending keneh era di era-era ku jelema atau di era-era ku Allah? Mending keneh orang dimalu-malukeun di hadapan jelema tinimbang ke dimalu-malukeun ku hadapan Allah? Hah? Lieur. Di hadapan saha? Manusia. Naon neneng, sok tong asa-asa da geus aliyah atuh budak TK ieu teh. Sok ngara komunikatif tong asa-asa lamun nanya langsung jawab. Tong eraan. Salah itu nomor 788. Yang paling penting itu adalah berani mengungkapkan. Karena orang yang gagal itu adalah orang yang pernah mencoba. Bagaimana disebut gagal lamun nyoba ge acan? Kan aneh. Laras henteu? Berarti orang yang disebut gagal itu adalah orang yang sudah mencoba baru gagal. PT orang tadi coba gagal wajar. Dicoba oge ngantina kegagalan eta akan menimbulkan akan ngajadikeun urang teh bagaimana ngarah urang teh gagal deui kitu. Hadapi dengan kenyataan.
diputuskan ku kabogoh, hadapi dengan kenyataan. Entong langsung diputuskan, bunuh diri. Dicarekan ku guru, beli. Diseselan ku guru, beli. Ulah meok sememeh dipacok ya. Jadi seorang anak aliyah itu harus sudah aktif, harus ada kreatif, motekar cek bahasa Jepang nama. Motekar gitu. Ulah zaman kolonial. Eno milenial, cing parinter, cing malotekar hidup nate. Jadi jangan takut salah. Salah itu cek bapak tadi, cek AA, cek akang tadi nomor 758. Yang penting itu adalah kita berani mengungkapkan sesuatu. Da salah yang bermuat diteke ku akang oge. Yang penting berani heula. Karena banyak orang yang pintar tapi tidak berani berbicara di depan, maka kepintarannya itu akan sia-sia, Pak. Betul tuh? Betul tuh? Orang yang dihargai itu terkadang adalah orang yang berani tinimbang orang yang pintar. Banyak orang yang dihargai itu bukan kepintaran. Banyak orang yang dihargai itu adalah orang yang memang berani. Seperti di sekolah, banyak anak itu mendapatkan nilai plus, A plus, bukan dari kepintaran, tapi dengan keberanian. Oh, maknya cina akang. Kita buktikan. Pingin buktinya? Kita tanya Galileo. Di sekolah banyak siswa yang mendapatkan nilai itu bukan didapat dari kepintaran, tapi didapat dari keberanian. Kurang buktikan ayeuna. Teteh saha nami? Sa? Alia. Anu paling gina saha namina? Sopi. Oh, Sopi. Sanes lajada. Wah, sorry Sopi. Aduh. Iya gara-gara sok balanya we di online teh kieu ya. Jadi aduh masya Allah ya ibu, aduh masya Allah ibu. Lain abi kita nu balanya mah ieu bojo. Ari wanita mah kan gitunya gogodana teh nya. Kalau seorang pria itu digodanya adalah seorang wanita. Kalau wanita itu digodanya adalah harta, tahta, borma, lajada. Itu perempuan. Kalau laki-laki itu cuma satu, Bu, wanita. Kalau wanita itu banyak. Bunyi tadi teh di antawisna lajada, borma, Shopee. Sopi di sekolahnya itu adalah orang yang sangat pintar sekali, tapi dia itu pemalu. Sementara Alia, orang yang di sekolah itu biasa-biasa saja, tapi mempunyai keberanian yang sangat wow. Ya. Jadi Sopi siswa pintar tapi pemalu. Kalau Alia siswa yang ya biasa-biasa sajalah. Kalau bisa dikatakan kalau bahasa Cirebonnya itu adalah O2N. Lemah ya melemah. Jadi daya tangkapnya masih kena lemah. Jadi ya rumus kimia O2N. Saya tidak mengatakan oon, tapi saya mengatakan rumus kimia O2N. Oon mana? Ya, aring nyebutkan sesuatu itu tong langsung saceplak na bisa tengenaheun batur. Tapi kita itu harus motekar tadi. Jadi bagaimana meluka kata-kata itu sangkan undang kita tidak merasa sakit hati. Jadi lamun enak orang dibahasakan O2N maka lamun main tengah teh ngambek. Maneh mah O2N. Alhamdulillah. Pala mun dipikir-pikir mah on sok lamun langsung ari sia on teuing meureun teu ngamek laras henteu. Mata kita itu harus memberikan atau mengeluarkan kata-kata itu harus dicerna dahulu. Jangan sampai mengeluarkan kata-kata yang mendapat menyakiti hati orang lain. Walaupun inti nama angar we ngahina-hina kene, tapi kan secara tidak langsung lamun maehna rada heuda on begininya mau langsung amek. Jadi kamu mah itu O2N banget sih. Cek itu teh alhamdulillah ya. Oke, kembali kalau tadi teh ya, kembali. Sopi siswa pintar tapi pemalu, sementara Alia siswa yang O2N biasa-biasa tapi punya keberanian di atas rata-rata. Guru di kelas, guru sedang menerangkan. Kata guru, anak-anak sekarang pelajaran matematik atau pelajaran jurusan fisika gitunya. Kita akan membahas tentang metamorfosis biologi, ngajarkan biologi. IPA, jurusan IPA. Sekolahnya jurusan IPA. Jadi apa sutak saeutik lah biologi gitu lah. Guru bertanya, anak-anak, siapa yang tahu dibagi berapa metamorfosis itu dan sebutkan contohnya. Cek guru teh.
Sopi teh geus apaleun jawabanana. Kesabat tapi eraan. Kituan we Sopi teh. Padahal dia sudah tahu apa arti itu metamorfosis, dibagi berapa metamorfosis dan apa ciri-cirinya atau contohnya, dia udah tahu, tapi malu untuk mengungkapkan. Tungtung nama apa yang terjadi? Sopi Noel ke Alia. Metamorfosis teh dibagi dua. Iya. Soku Alia jawab. Apaan Sopi itu apa? Alia. Di bejaan Sopi teh ka Alia, sehingga yang menjawab itu bukan Sopi, sementara yang menjawab siapa? Alia. Padahal Alia dapat jawabannya dari siapa? Dari Sopi. Langsung Alia teh, saya ibu guru. Oh, dijelaskan ku aya ciganunya. Padahal Alia itu diberitahu oleh siapa? Sopi. Alia dengan capetang, dengan lantongnya, ibu saya metamorfosis itu adalah anu dibagi kedua setelah cu guru teh is the best Alia. Sehingga Alia mendapatkan nilai A+. Sementara Sopi yang memberikan jawabannya, apakah mendapat nilai? Iya. Jadi yang dihargai mendapat nilai itu yang pintar, yang berani. Berarti mending keneh bodoh tapi pemalu, atau mending keneh biasa-biasa tapi berani? Nya hade namanya pinternya berani. Eta istimewa. Ngan lamun dikersahkeun urang biasa-biasa wae, nu penting urang keberanian kedepankan. Yang namanya ilmu itu akan ngadak-ngadak dararatang ke oge, nu penting urang berani. Tapi sanajan urang pinter tapi tidak dikembangkan, akan bagaikan pisau lamun teu diasah, namun teu diange jadi naon? Itu mata oge. Kadang anggar we dipuji na Alia bagus, pada aya mah teh naon-naon. Ari Sopi berarti kurang. Bu guru, teh jawabanna ti Abi. Kenapa kamu tidak jawab langsung tadi Sopi? Karena saya malu. Kenapa kamu geus mau menang nilai Sopi? Betul? Kartos teu? Tuh, mata wayahna. Kapanpun, dimanapun mau belajar, guru memberikan penerangan, mengajarkan sesuatu. Apabila guru menanyakan, jawab. Salah tong sieun, da guru ge moal langsung dibaledog panghapus atau meureunnan. Justru kalau salah itu akan dibenarkan ya Bu Guru ya. Akan dijelaskan lagi. Kamu itu kurang tepat jawabannya sayang. Yang itu udah gini tuh jadi gitu. Iya dong. Gitu kan? Jelas ente. Pamata kuayana sayangnya. Sayang sayangnya. Kembaya tuh. Sayang karena Allah Subhanahu wa taala itu, barang siapa yang berkasih sayang karena Allah Subhanahu wa taala, maka nanti di poe kiamat akan mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa taala, di mana tidak ada naungan selain naungan Allah Subhanahu wa taala. Jangan salah. Gitu, jangan salah. Jadi orang yang berkasih sayang karena Allah Subhanahu wa taala itu tidak akan dapat naungan, tapi bagaimana kasih sayang karena apa? Mencintainya karena apa? Jangan disalahgunakan dong yang gitu. Jelasnya? Jadi tong sarari komo ieu urang kali sekolah itu kan harus aktif. Komo kayak geus di kuliahan mau jarang guru teh ngejelaskeun, dosen jarang nelangkeun, tapi naon siswa yang aktif. Bayangkeun lamun enak urang keur kuliah tapi urang tidak komunikatif, rek kumaha engke presentasi di hareup ngejelaskeun tentang anu berjempe apa mah teh rek kumaha matak ti ayana keneh. Jangan takut itu nomor 508 sakagela. Tapi beranikan. Mau salah mau bener keun urusan nama angke menu penting urang berani. Jangan takut salah. Siap? Ieu lalaki ieu. Siap teu? Siap. Ari mengungkapkeun cinta ke si besti lantang maneh mah. Neng aa bogoh ka neng. Pret Tong diguguknya. Tong di ieu ayeuna malah orang fokus ka sekolah we lah. Seorang pelajar itu adalah tugasnya belajar, bukan bobogohan, Gade. Jadi kalau ada seorang pelajar di sekolah ukur bobogohan teh berarti dia lain seorang pelajar. Tukang bobogohan. Seorang pelajar itu adalah tugasnya belajar, tapi ka sakolana sebat ukur bobogohan berarti si pelajar lain. Kudu karunya kasih bapak jeung kasih mama. Si bapak jeung si mama ngorbankeun harta nak, ngorbankeun tanaga nak, ngorbankeun emutan jang saha jang kalian ngarasa karola kari-kari nu sakolana teu bener, kari-kari nu sakolana kalaka ukur kitu pagaweana teh mawa buku hiji perenteh-perenteh di sakuan teh dina calanana teh
ukur hadir geus hadir teh balik deui tanpa sakola anu bener karunya ujang kasaha kasih mama. Jadi lamun ayeuna urang mikirna gitulah, mikir teh kudu kieu ya, bayangkeun ku urang sadayana ya, si bapak teh neangan duit jang mayar ka sakola, boh SPP na, boh ujianana, boh sagala rupana, kari-kari urang anu dibiayaanana terjadi jelema atau pelajar yang baik, kumaha ke urang mulang tarimakeun anak ka kolot urang. Jam sakola masih kena luar liu di si jalan rek naon karunya ieu pikiran si aa mah pernah teu ngabayangkeun kolot urang neangan duit yang urang sakitu beratna komo zaman ayeuna tong boroning orang yang sudah bekerja atau tong boroning orang yang belum bekerja, yang sudah bekerja wae geuna mah diparehaka komo anu belum kudu ka dinya mikir teh lebar karunya. Jadi lemah enak orang geus mikir kadinya, orang akan merasa aduh ya Allah, kalau urang memelaan ayeuna hujan mereaan panajang urang sangkan urang sakola, maka kurang buktikan tah tina hasil belajar urang, jadikan kebanggaan orang tua. Implementasi nata. Tina Isra Mi'raj eta. Lain sebatas kikituan wungkul, lain sebatas tiap tahun iso jeung Mi'raj, tapi implementasina eueuh. Si Anto jadi ngamek keuleuh atuh dah. Baik, dicarekan. Tidak ada nyarekannya. Tapi nyarekan teh nyarekan karena nyarekannya ieu teh. Sabab ieu lebar karunya kasih bapak. Bayangkeun, punten-punten. Pernah teu ngabayangkeun lamun orang tua kita sebagai tukang ojek, tukang macu, tukang beca. AA pribadi, akang pribadi. Ngabayangkeun orang tua AA itu adalah seorang petani, tukang macul. Lamun kudu dikasarkeun mah. Pas macu di harapan rorompok ditinggal ku teh teu hujan teu panas teping ke kencong nyurulung ke sangna tah tina taarna teh tepikeun ka hideung gara-gara kasorot ku matahari jang saha teh jang budakna jang Sianto kari-kari Sianto sakolana teu balik rek kumaha tah kanyerina ka panasna ka liurna ka hujanan ka jeung sajabana moal kabayar naon gara-gara Sianto sakolana teu bener tapi ku Sianto dibuktikan bapak kesang bapak atuh ngecrak gara-gara neangan kipaya gara-gara neangan rezeki dibuktikan ku Yanto akan berbakti akan menjadi manusia yang berguna pikeun bapak pikeun agama bangsa jeung nagarana kitu kudu nama lain ieu mah ya Allah sakola teu bener minta duit ka kolot teu dibere nyangangang aya nu kitu di dieu loba geuning karunya ieu kolot teh melaan ayeuna hayang sakola teh duh hulupet nyawa saceuk peribasana mah lamun can mayar ka sakola teh geus ngarasa era kolot teh melaan nganyuk ngahutang kari-kari nu dihutanganana kari-kari anu dibelaanana teu mencerminkeun atawa teu ngajadikeun kebanggaan pikeun kolotna karunya kasep bager matak seorang pelajar jadilah pelajar yang baik lain ngan saukur ayeuna urang nu penting mah tadi saur kepala ketua yayasan nu penting mah sakola we akhir menang ijazah nu penting mah ku ieu we meni murah banget palingan kualitas barudak ayeuna teu aya kualitasan Pak terus teh cuman kuantitas wungkul tanpa mengedepankan kualitas padahal ceung agama mending keneh kualitas ini mah kuantitas karena kuantitas itu akan menjamin betul tapi kualitas kurang ke depan kenana ya. Awas ya. Jadi mikirnya, ingatkan ya, bayangkan cepu orang sadayana, bayangkan orang tua kita mencari nafkah buat kita, sementara kita yang dinafkahinya, yang diberi uangnya, kalakah kieu hare, kalakah kieu kalakuanana. Hiji ta eta. Bayahnanya siap. Uih ti dieu langsung sumpingan si mama jeung si bapa. Minta hampura kasih bapak jeung kasih mama bisi salama ieu memang orang belum mencerminkan orang yang anak yang soleh dan solehah kasih bapak sabab segala sesuatu apabila orang tua kita ridho maka Allah subhanahu wa ta'ala juga akan ridho ridallahi bidadal wali dain wasuhtullahi bisuhtil wali dain jangan sampai pernah menyakiti hati orang tua. Karena ucapan orang tua itu adalah doa. Setiap ucapan yang diceritakan, yang diucapkan oleh orang tua, wabil khusus ibu kadeta, maka bisa jadi kenyataan. Ulah sampai ngajarehatekeun ka si mamanya. Siap?
Pernah ada orang nyeri hatakan si mama dugiin kacerik gara-gara orang? Balik ti dia langsung meta hampura. Moal berkah hirup urang sadayana lamun enak urang durhaka kanu jadi kolot. Siap? Aslina ieu teh lain heureuy jang karasa ku aa. Lamun seorang anak sudah durhaka kepada orang tua, maka hirupna geus lah moal balik ka ituna teh. Moal aya dalam keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Implementasi tina ayeuna urang ngalaksanakeun memperingati Isra dan Mi'raj aya 2 nu kedah di garis bawahi lah ku urang sadayana tina hikmah Isra dan Mi'raj. Yang pertama, Isra dan Mi'raj itu mengajarkan kepada kita untuk lebih meningkatkan tauhid kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama, meningkatkan tauhid. Kenapa Isra dan Mi'raj itu berhubungan dengan tauhid? Awas ieu dengekeun. Woi. Dengekeun. Teu bisa dikahareupeun. Tanya engke kahareup teu bisa awas. Ada galak ya si Anto can sarapan pangpan mah ieu teh. Jadi rada kapancing gitu nya. Jadi si Anto mah pami enjing-enjing caca nyetrokan jalmi ieu teh. Matak nu garana dicetrok kali-kali. Satu hikmah daripada Isra dan Mi'raj itu adalah menekankan atau menjelaskan tentang tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Menapa ke tauhid? Kan dulu yang namanya peristiwa Isra dan Mi'raj itu kan orang-orang zaman dulu itu terbagi ke dalam 3 golongan saja. Ada golongan orang yang beriman, ada golongan orang yang munafik, ada yang memang ingkar. Jadi aya nu percaya, aya nu setengah-setengah, aya nu memang tidak mempercayai. Maka berhubungan sedang tauhid terutama tentang keimanan anu langsung dicontohkan atau diikrarkan ku sahabat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saha orang yang pertama membenarkan peristiwa Isra dan Mi'raj? Siapa? Sehingga beliau dikasih gelar As-Siddiq. Nah, atau As-Siddiq, orang yang membenarkan. Jadi apabila Muhammad mengerjakan sesuatu, membicarakan tentang sesuatu, mengatakan sesuatu, maka saya yang pertama mengimaninya. Saur saha? Abu Bakar. Mata yang pertama adalah kunci dina hikmah Isra dan Mi'raj itu adalah perkuat tauhid, perkuat akidah kepada Allah Subhanahu wa taala. Zaman ayeuna lamun akidahna teu kuat, komo zaman barudak keur kararieu, aduh bahaya. Barudak kieu mah masih kene kumaha angin. Laras henteu kumaha angin budak. Mun ngaler, ngidul, lamun ngulon, nya ngulon, can boga pamadegahan sorangan. Kumaha batur. Ari mana isu ke sakola moal urang gerek sarua we moal. Berarti alpa kabehanana. Kana murek maba teh saurang-saurang, bener teu? Eueuh guru, maba yuk, hayu. Tuh. Kana urangna istiqomah pancing ngomong maba. Pan eueuh guru, abi mah moal bari dieu we. Kitu. Mata lamun tauhidna imana telemah bahaya zaman kiwari mah. Berhubungan sareng naon? Berhubungan sareng ibnu kadua ibadah. Leres henteu? Tauhid eta nu kado berhubungan sareng ibadah. Lamun di ibadah urang sadayana wabil khusus garis bawahi tina Isra jeung Mi'raj pasti ngabahasna masalah salat. Matak peryogi pisan dina ayeuna ditekankeun dina masalah salatna. Lain husnud lain suudzon akang kahidep sadayana teu ngalaksanakeun salat, da ari nguku atawa jujur makan urang kadang-kadang era. Di ayeuna kan moal mungkin aya nu daek jujur. Tadi subuh sanu teu salat, moal mungkin aya jelema daek nu ngacung. Keureut tah ceuli aa lamun ayeuna ditanya ku aa, saha subuh anu teu salat tadi? Tah keureut ceuli muning. Asli, keureut tah ceuli muning. Nya. Karena kenapa? Karena memang dia punya rasa malu. Ah maknya atuh urang. Kan gitunya. Lamun jalmi cuman ada rasa malu, ada rasa takut oleh manusia, berarti dalam dirinya belum mencerminkan, belum ada sifat yang namanya muraqabah. Kalau seseorang belum merasa takut atau tidak merasa diawasi, tidak merasa dimonitor, tidak merasa dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala, berarti orang tersebut belum memiliki sifat muraqabah. Kenapa? Apa itu muraqabah? Ada yang tahu apa muraqabah? Oh. Sahano apa diberi hadiah donat?
Sok tadi kan sekage kudu berani. Anu apa diberi donat 2, rasa meses jeung strawberry. Cung kaharep. Apa arti muraqabah? Sok ka dia kaharep. Asli donat rasa strawberry jeung seres. Kembali ata kebagian ge. Asal engkewe merendah ti panitia aya meureunna. Da ieu mah saeutik. Matak mah lamun nuju ceramah ka mana-mana tong disuguhkeun di hareupeun meja. Sabab tepikeun ka akhir ge moal di kieu. Kabayang ke ceramah mah bari ngopi. Anak-anak, da moal mungkin. Kewe ieu mah keresekan. Sabab lamun di hareupeun mah ngagoda. Teu dipelong ka pelong. Anak-anak donat, donat. Kewe ieu mah di akhir keresekan. Saksana terang, naon muraqabah? Sumai Kang? Ilmu mengenal kepada Allah. Moal disalahkeun? Bisa lah. Sok sadeui teh iya teteh. Merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Tepat. Jadi muraqabah itu adalah suatu sifat bahwa kita itu merasa diawasi, dimonitor, dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sudah merasakan Allah hadir, Allah mengawasi, Allah melihat, maka tidak ada sekecil apapun lorongkang muncul bahasa Itali nama untuk kita melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena Allah ninggal ka urang. Jadi moal mungkin ayeuna urang lamun Allah ninggal urang ngalakukeun kamaksiatan ka Allah Subhanahu wa taala. Contoh, seseorang kalau sudah memiliki sifat muraqabah tidak akan melakukan kemaksiatan di antawisna mabok, judi, zina, sakola, mabal, anu kitu moal mungkin. Laras henteu? Judi atawa mabok. Dia itu kan mabok ieu, contohna mabok ieu. Rek mabok. Ditinggali heula urang teh mabok teh jelema eueuh, polisi eueuh, hansip eueuh, si mamah eueuh, asup ka jero. Ka kamar cai atawa di WC mabokna teh kitu. Ngarah teh katali ku saha cenah? Ku jelema. Tapi lamun dina diri manehanana ngarasa diawasi ku Allah, cik kira-kira bakal dituluykeun moal mabokna. Moal kenapa? Walaupun orang tua kita tidak melihat, walaupun polisi, walaupun Satpol PP tidak melihat apa yang kita lakukan, tapi geuning aya Allah. Tulus moal. Amat tulus dah yang eueut. Trik hayang nu babok mah moal. Cek manehanana nu penting ulah katingali ku jelema, nu penting ulah katingali ku saha ku papada jelema. Ayeuna urang rek mabok yeuh di kamar mandi, di WC jeung sajabana da geus eueuh jelema, berarti dia tidak merasa dia itu ada orang. Ai manehanana naon? Berarti katingali keneh teu? Udah rente? Tapi lamun Allah langsung mah, oh ya geuning aya Allah. Maka orang yang beriman di antara 7 golongan yang akan mendapatkan naungan daripada Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang diajak zina, ustadznya. Lalu dia mengatakan, "Ini akhafullah, saya takut kepada Allah Subhanahu wa taala." Walaupun di kamar eta teh teu aya sasaha, ukur manehana duaan jeung istri, bari nu hayangna teh lain mah awewena langsung ieu ngajak zina. Bayangkeun ieu mah awewena langsung. Bari geulis tanpa sehelai benang apapun ngajak jinah ka urang, lain urang nu hayangna istrina langsung. Tapi orang yang beriman mengatakan, ini akhafullah, saya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun kasihan teh mah moal kitu, diajak jinah ku awe geulis, manehna nu hayang dikerem di kamar paduduaan eueuh sasaha. Sok bayangkeun lamun kena kasihan to. Ini akhafullah ya teman, ini kesempatan. Lamun eueuh lamun teu kadu sifat muraqabah pasti bakal kitu. Mata kenapa orang melakukan kemaksiatan? Karena tidak ada iman di dalam dirinya. Tapi kalau ada iman, mual. Catat sekali. Orang itu tidak akan melakukan kemaksiatan kalau di dirinya, di hatinya ada iman. Mengapa orang melakukan kemaksiatan? Karena memang di dalam dirinya tidak ada iman. Jadi iman itu, hati itu tidak akan mengerjakan 2 pekerjaan sekaligus. Catat.
Jadi hati itu tidak akan mengerjakan dua pekerjaan sekaligus. Lamun orang keur mabok berarti eueuh iman. Da mungkin iman mah mabok. Manya aya jelema nu mabok. Ya Allah, niat abdi bade maboknya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah abdi beut mabok. Mudah-mudahan abdi teh janjen leneng. Mastaka abdi jadi play. Bismillahirrahmanirrahim. Eut mabok moal aya. Atawa nu ngabangsat seorang bangsat, maha ngabangsat sebab teu aya iman. Dalamun aya iman mah mungkin ngabangsat, matak moal mungkin aya bangsat sameme ngabangsat teh ngadoa heula. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim, niat abdi bade ngabangsat, mudah-mudahan nu gaduh bumi na cing boboti bra. Ya Allah, ngarah abdi teh lancar ngabangsatna. Ya Allah, mudah-mudahan teu kepenak ku hancip. Ya Allah, aya bangsat kitu? Di mana? Nu gelo nu gitu mah. Anger we, bener teu? Matak melakukan kemaksiatan itu adalah memang tidak ada matak jaga iman teh, diantaranya menjaga iman itu dengan muraqabah. Tanamkan dalam diri kita merasa diawasi, merasa dimonitor oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngan pada umumna orang itu takut CCTV dunia tinimbang CCTV Allah Subhanahu wa taala. Betul? Nah, ariku guru sieun, ariku Allah teh sieun. Nah, ariku CCTV Indomaret sieun. Hok ku abdi diburuhan 200.000 indit ka Indomaret nyanak barang tanpa bebeja, maling itu namanya. Ku adi di kontanan 200.000. Aya Indomaret di dieu teu? Aya teh aya. Engke di mana Indomaret namanya? Ku adi beres 100.000 cik nyanak barang tina Indomaret tanpa bebeja alias maling. Karesa teu? Nah, aya naon? Sieun ku CCTV eta. Tu geuning, ari ku CCTV eta sieun, ari ku CCTV alo. Eta sieun. Mereka malinaan teuing. Ari di Indomaret rek ngupil, ngupil namina teh. Nyak mengutil bahasa rancakole nama mengutil. Urang terek nyanak pas melong ka gigireun CCTV moal jadi berarti sieun. Betul. Buatan jelema. Nah, hari ku CCTV Allah urang teu ngarasa sieun. Nah, urang diudag-udag dipanggil-panggil ku Allah Subhanahu wa taala urang teu ngarasa sieun, teu ngarasa rempan, teu ngarasa ngalakat teh. Nah, tadi bisa jadi urang teh keur ipis iman. Bahaya iman teh kan al imanu yajidu wa yanqus yadhabu kaituna. Iman teh bisa naik, bisa turun, malah bisa leungit. Bahaya lamun iman geus leungit tina diri urang sadayana. Siswa dan siswi, besok kumpulkan tugas halaman 86 kepada siswa dan siswi yang tidak mengerjakan, maka akan kasih ibu nilai E-. Luas. Isuk teh penting dikerjakeun, da sieun dibere E-. Ari ku guru karek jadi bere E-, geus langsung penting lagi teh saya esta. Teu sare ngerjakeun eta. Ari digero-gero ku Allah. Ayalah salat. Sare kene subuh teh. Ayalah pala. Nah, urang teh sieun, pada ieu hubunganna jeung mana? Kahirupan akhirat. Leres teu? Lain kemenang sieun ku guru. Justru buktina ayeuna urang sieun ku guru teh kana mencerminkan urang ge sieun ku Allah Subhanahu wa taala. Kitu. Bener teu? Wajar urang sieun ku guru, wajar urang teu dikasih nilai. Tapi nu paling penting kanggo urang sadayana, awas tong dugikeun ka urang dipanggil ku jelema, dipanggil ku makhluk, atawa menghilangkan mopohokeun ku dipanggilna ku Sang Khaliq urang sadayana, nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Di antarana lamun urang dipanggil keur salat. Dipanggil ayeuna urang ku Allah teh saperti urang dipanggil ku guru, kan langsung guru langsung Sopi dipanggil ku Bu Ema di kantor, langsung init atau cicing wae? Oh, gura-giru. Abi Bu, sini sayang Sopi, cek Ibu Ema teh, kan langsung didatangan. Bener teu? Sok Ema lamun dipanggil Ema. Astagfirullahaladzim. Alah, ya Allah. Untung tak aya Bu Ema nanya. Tak aya Bu Ema nanya. Bu Ema kacaplosan.
dipanggil kubu Ema, Sopi sareng Alia ayeuna pisan diantos kubu Ema di kantor. Langsung berangkat tuh Sopi. Nah Sopi. Tuh, ku jelema makan dugi ka kitu. Tapi ku Allah. Terus teteh. Ya kata papagat ya. Patak AA nitip wayahna mengpeng keneh ayeuna urang hirup. Mengpeng keneh urang tiasa ngedit kana kalakuan-kalakuan urang sadayana. Lamun ayeuna urang geus maot mah tetiasa ngedit nu aya mah tentang penyesalan yang ada. Ayeuna urang keur hirup bisa ngarobah ya Allah nya kamari abdi teh sakola teh sebatas biasa-biasa wae ngan sebatas ukur hadir ka sakola tanpa merhatikeun guru tanpa belajar anu bener. Ya Allah niatan ti ayeuna abdi rek tekun belajar naon da aya keneh waktu pikeun ngarobah. Tapi lamun urang geus maot bisa teu ngarobah? Laras? Ulah mentang-mentang ora maneh maot engke geus kolot. Dengke-engke maot. Yanto orang mah masih kena bala kasenteng maot mah ilah kena awas ya. Emang na maot gitu engke geus kolot gitu. Ari maot karena naon? Sok ari maot karena naon? Karena naon? Lain karena umur. Lain karena gering. Lain karena katabrak. Lain karena diracun, lain karena bunuh diri, karena naon? Geus waktuna likulli ummatin adzal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Insyaallah teh matak ieu ente-ente teh ulah ngarasa ngora keneh maot make geus kolot matak hirup teh bamblas. Urang mah engke maot teh geus kolot aya jaminan gitu. Sanu apa balik ti dieu ente pangheulana mararawat. Akang ti heula tuh jadi keceplosan. Tapi orang tong takut ku maut dok segala jalma anu hirup pasti bakal mah. Laras? Pernah kaceritakeun teman kalian ada yang meninggal pernah? Aya di antara teman kalian sudah meninggal aya? Teman AA banyak yang sudah meninggal. Umur batir begitu mah. Nah, yanto jangan semua lain karena umur maut mah tuh. Eta geuning aya maut karena katabrak cenah lamun ditanya ge, "Ece atawa kenapa sih teman kita itu mati?" Katabrak mobil, cukang lantaran eta mah. Da selain katabrak mobil ge ari ngesan maut mah ka maut. Sok, eta mah cukang. Aya jama nu minum bunuh diri ta baygon di eueut sayu, di eueut baygon teh. Hare-hare we geura. Kalakah la baygon teh. Dia deui baygona teh. Anggar keneh di teu maot-maot. Da can waktuna maot. Tapi sanajan teu bunuh diri, sanajan teu nginum baygon, geus waktuna maot mah sanu apa urang keur kieu nunutan kieu. Sopi. Oh. Laras mata orang tong mangprung hirup teh tong mentang-mentang ora keneh maot mah cenah ke geus kolot teu jaminan teu baca kaki maot mah dalam geus waktuna maot teman AA di ditu aya di lembur aya nu bunuh diri kan bunuh teh hayang maot Pak loncat kana sumur waish push culang-culung keneh ternyata dikesakeun ku Allah teh sumurna deet caya asli ieu lain bohong niatna hayang naon maot gara-gara bunuh diri kan ngancrumkeun maneh ka sumur pas kasup teh brus caina teh saat satu ureun nu aya mah kan jadi era ditulungan ku tatangga bunuh diri cenah teh tulus rek diangkat teh kan tungtung nama dugikeun ka ayeuna gangguan jiwa teu maot ngan ieu kenging dan jadi bisa jadi era da maot teu jadi kenging atuh mun kudu dijelaskeun wae geus gede maneh teh ngejeprut sakedik ngejeprut jadi kitu we yeunana teh lah atuh disarapkeun teuing atuh terus nu kadua bunuh diri ngagantung manehna tangka jamu yeuh nyokot benang rapia tali naik kana jamu teh loncat tilu saung pus tengurawet kalakah potong suku nada ragragana
naon ku Allah teh heug sia geus diberitkeun kana beheung nama ngan poho teu ditalikeun kata ka jamu. Jadi pas nu teh atuh terjun bebas ka hana prak potong tah sukuna padahal niatna hayang naon. Kalau teh can waktuna maot maneh mah yeuh dipohokeun teu ditalikeun tah talina kana tangkal jam. Jadi terjun potong bawa ka rumah sakit. Era deui. Tuh marukanan lain can waktuna maot mah berbagai macam cara nu kudu dilakukeun can waktuna mah moal ka maot. Aya deui nu ngadabrakeun kana kereta api. Hare-hare ternyata ku Allah teh relna dibelokeun. Kereta api nih jadi karena rel iya contohnya mah angin eungku pada dia hayang naon bener teh ari can waktu na maot mah maot ari niatna embung maot gerasok maneh keur jajan seblak ngopi seblak jeung cilok ceker makroni pas nuang cilokna kaseglok ilog-ilogan cilokna teu kaluar dikersakeun ku Allah maut we kunaha cenah eta gara-gara nuang cilok padahal ali maut kan laras henteu tapi lamun dikersakeun ku Allah mah maneh maut gara-gara nganahadahar cilok maut matak ente ulah mentang-mentang ngorake urang teh geus kieu tah malaikat maut teh Allah ayeuna Allah entong waka Allah sopi Allah entong Allah yanto entong da lamun dibere beja maut mah atuh meureun yanto ge moal cicing di dieu kusabab yang namanya mati itu tidak diberitahu maka wayahna urang kudu mempersiapkeun kana eta kematian. Lamun dibere nyaho mah aya musibah atuh yanto jam 10 jam 10.25 menit ngageser ka kaler sabab aya tai cak-cak rek lagrag ka maneh pas kana biwir berarti 5 menit deui kita lamun 5 menit yanto ber ngageser rek ka kaler celak rek ka dieu tapi kan tadi bebeja Allah teu kan nu ayam lagrag kana biwir teh tah musibah ge gitu maot ge kitu teu pancakak teu wawartos heul matak ulah mentang-mentang ngarora keneh yeuh maot mah teu pancakaki ya tah eta nu salajengna deui teras ayeuna urang nu tanu paling pokok katuh jadi kahilapkeun dina masalah salatna da moal mungkin cek AAG lamun di ayeuna dijujur-jujuran ditaro saha anu tadi disebut salat moal aya nu ngacung nganti ayeuna detik ayeuna AA nitip wayahna ulah ninggalkeun kana salat. Sabab barang siapa orang yang meninggalkan sholat tidak meyakini bahwa sholat itu adalah suatu kewajiban maka man taraka sholatan faqad kafaro. Barang siapa orang yang meninggalkan sholat karena memang dia tidak menganggap itu wajib maka kafir cenah tah manehanana teh daek disebut jama kafir embung atuh itu sholat teh kafir kan embung leres henteu maka wayana ti ayeuna ti detik ayeuna yuk urang perbaiki salat urang sadayana. Setiap tahun kita memperingati Isra dan Mi'raj. Sudah berapa persen? Sudah berapa puluh kali salat kita merasa khusyuk di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Eta pertanyaanna mah. Harus berapa puluh lagi? Harus berapa puluh atau ratusan lagi ngayakeun Isra dan Mi'raj sangkan salat urang keuna kana syarat jeung rukuna. Kena kana khusukna rek sabaraha puluh deui urang Isra dan Mi'raj kikieuan deui betul teh ti ayeuna yuk urang implementasikeun terapkeun ya hasil Isra Mi'raj teh dina kahirupan sadinten urang sadayana wabil khusus dina pelaksanaan salat nu 5 waktu awas ya pamaget sanajan si mamah teu apaleun hidup teu salat hidup can salat kan tadi teh aya saha aya malaikat nyateteun ka urang sadayana engke teh kan di akhirat teh urang teh bakal di film laras henteu sairaya kalakuan urang sadayana teh bakal di ieukeun digeranti sanana mah di setel mau di setel teh mah jadi urang teh engke teh di akhirat teh lalajep film sorangan urang gitu itu urang asik di hidayah keur ngaos oh yes keur ngaji bangga teh keur ngaji ari mah kakak
Solontod, abok. Itu orang mabok, cik rek kumaha? Urang keur subuh teh batur masalah, urang masih kene geus leuwih setengah genep, jam genep can udang kene, sare kene bakal ditonton kita urang tadi hadapan Allah Subhanahu wa taala. Alangkah bahagianya apabila kita menonton film kita sendiri dalam melaksanakan kewajiban-kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala.